Lalu kami menerasnya. Lalu menguasa para tarifah beriras melalui sebuah ketua sama sebuah ini ke dunia balik bisa sandang. Pada ini para mitra karangan Bapak Tatal KS kebenaran. Kekaran menurut meleksa sesuatannya. Karena menurut meleksa aja dia mengucap bagian kati lukuh tinggi. Malah kasih beri kau dirangu mengajain lahatul kendiri dengan damukun upangnya telepatma para mitra ini. Bobrol alitabis pengujali bulungan anaman kali aibang kali teh para mitra sadaya alilah berak teh mana orang teraskin begini jengah dan buku Abi teh acan kantos kemaros margi. Tadi teh mang ya teh kapidara teh acan teh seditaros. Nasibna gitu pak kuah ngadaina aya keneh di puskesmas. Ngumutkeun emutan abdi mah samua naon-naon pa mun sakadar kalender buku tadi teh. Cik mang kali bari deukeut. Ayeuna mah hate lah ngarasa tenang. Oh, kitu kajo da teh. Urang tiang babarengan atuh. Hayang nyaho we ka manehna saat cenah ngaranna. Rek ka mana atuh teh sti mana? Ya urang ngimit. Pulau kakak ima, tapi orang nampu hula. Wah, ngali, pak. Jung mangkalip nangtung gewat buru mobilna. Rai muka keripanto, supang jadi asup get-get ngerajuk tukang. Salis dari mana namarna, kakara mangkalip asup kana mobil. Diuk tukang setir, hatena bunga, pikiran tenang, gerung ngusir mobil dihirupan. Keleser maju lalawanan keluar tipa karangan kantor. Salis ayah berjalan terus menurut menjunjung ke tempat di imai bongkar dirawat. Salilah di jalan ke ayah menyarita mangkalip ngajalan ke mobil hati-hati dakar. Ngajar tarik di pilku perhitungan siang buk di melintas jalan sehingga tadi telila antara nasedan gis asup kepakaran dari puskesmas. Cerut mangkalip turun lewat muka kempanto tukang toro jawa pamujali bijil. Terus bongkar kajero ditutur ke kumangkalip. Ibu jelas satu pamujali keluar lulus keren. Punten rupiah nama lebet tadi teh di mana neng? Pamujali gaya kahiji perawat awal. Dari tayang larewet kawan kali dari halana ngerti gawat menjawab. Tadi itu pak mangga kalebet? Aduh neng. Jawab pamujali bari tului asup dituturkeun ku mangkali. Barang serongga hiji kawar pamujali colohok bengong. Bila pobi imayu kirna goler bari nitip lalang. Katanya pamujali ngedeketan di barengan kumangkali. Tukang minana nuturkan perawat anu tadi dititipan kumangkali. Cep kaya di dia jope geus kitu mah pamujali ngarewet kamangkali pok nanya. Badara iya jalaninya mang. Baras pasang. Dipisana lu disanggungin kau disentuh. Ya putra anak semang apa yos? Cik mangkalip penjual muka oro syukur. Dan sakitu-kitu nak tema pamujali terus ngedeketan ka oro. Gap dirampas sukulangnya orok seri sigen diajak ulin. Asa diasuh ulin atau ngerumun hap pamujali teh. Kita di mangkalip serta etak kejadian teh tilesot tina panitip di imai. Malah mah juru rawat genyaksian. Sarerea jarampe pamujali rarat reret bopuan ka ayah dirinya. Red ka orok, red ne kabi iwayo kena coloho. Sebab cangar tiangan baigis bisa negu. Tantu iya jalma teh dicarita ke buku perawat ya. Kitu cek hati bi iman. Wah bayawat nane itu abot. Pamujali nanya ka perawat. Dari tanyalah red hila kabi iwayo. Des kitu kakarawa jawab. Nanti abot mana nintang lo mulihkin kakiatan. Kedah dirawat hila.
Bapina Ejeng jasa mulih, Pak. Oh, nuhun atuh. Titipe nya nanya. Rawat sih, saya. Ejeng bade dilomok di kadie, ayo nama, iya. Bapaknya direpotkin aja. Cik panggung jali, bade ngarewet kadi imai. Mungkir gerung kerungo semua heran. Mana sih percantannya ke abdi, Pak? Pokoknya nanya, permiyo satu, Neng. Pamujali amitan tului kaluar. Dituturkan kumang kali, waneh memerasa bunga. Sabab dulungan mengerti karena keayaan tadinya singgah teh. Mangkali ayah namah jadi lubina hati, sabab tantu rubah kalmayar teh pamujali, dah beda-beda ucap-ucapan. Telila dua nanagis ayah di kantor, terus ngedeketan pimpinanana. Pamujali cacarita sakedeng, umak sudah ongkos-ongkos perawatan rek dibayar poe isu. Sakalian bari ngalongok dedi imai lantaran harita teh can mawa duit nu cukup. Sanggeus sagala rupa rengse pamujali amitan dituturkeun kumangkali. Akhirna senang teh geus nongkrong di jalan raya ngajeg-jeg ka imah pamujali. Telila antarana sedan asup ka jalan leutik. Terus maju lalaunan akhirna regdeureun hareupeun hiji imah gedong. Cerut kumangkali tenang terus muka hilap pantau pakarangan. Geus kitu asup deui kana sedan. Terus sedan asup ka pakarangan, sanggeus aya di jero regdeureun, tumpakna turun. Ari mangkalip sanggeus dulungana ka jero imah, manehna teh buru-buru asup. Terus marasihan mobilna. Sarta mariksa hareupna, bisi aya cacan. Uap melepak di ilang cea, sanggeus kabeh dipariksa, mangkalip kakara ngarasa sugemah hate. Waduh, mobil teh ruksak ieu, mun leuwas. Sugan ngewawat, nu katabrak teh horeng teh kan ukur kapayahan wungkul. Moga-moga we si buru-buru jag-jag lah. Ayah kalahin saya yang ngerana, saha tu marah hatinya. Oh, kaduh gue itu ditanyakan tadi, dari tatu bau jali, mahalangan. Supaya dari ditanya anak ku anyun, oh, dari ditanya ngerana ku anyun, ku anyuna. Hari pete ukur ditopo, tapi ah, sakit juga ulu itu mungkin naik kedai. Ayah dihampura, serta rekening perawatan, tak dibayar ku bau jali, loh. Dasar nungan bager, loh, itu ngain teh. Mangkalip ngomong sorangan, kitu nate bari ngelapan mobil. Hatena ngarasa sukawa lantaran kasusah ngadadak geus kalimpudan ku kabungah ngadadak. Kaleut sawatara jongjongan mah pamujali geus calik di tepas. Malah jeung pamajikanna katelah Bu Martini. Duanana ngahaja caralik di tepas ngadaguan mangkalip angkeur ngamandian mobil. Sanggeus rengse mangkalip asup ka tepas bari rengkuh puk derita. Atur urang napa sadayana pada melan abdi parantos rengse. Ayo bade perlu ngosyo di sini jawang sul karolompo. Ia ulah wakamang. Kena buri cerdik mang keri derek kerudung kuburin. Ayo dia kau lagi. Ia buna ayo pencari cari dia. Ayo dia mau kena lala kau dosa bener nak. Dia ada kaji dia luka alaman ku mang kali. Sok dia gelak. Ulah harus suruh balik perin oge. Oh, mang apa? Gek mang kali diuk jep sekedapan mah tu aja nunyarita. Pamujali nyot kena ubat nak kawas nikmat pisan. Nya mangkalip kuring teh panasaran sabab tadi dibejakeun ku apana. Cenah mangkalip teh basa di jalan nubruk anu ngaliwat atawa ceuk kasarna mah nabrak jelema di jalan. Nah bener teh jeung kumaha lalakona? Saha ngaranna jelema teh cing kuring bejaan atuh? Bu Martini nitip ka mangkalip. Beuharita keur miuk Marianaker. Saweneh mangkalip ngajawab pamujali milu nimru. Tah kitu mah sok caritakeun deui. Susu dengan ayah gue yang ayah manfaatnya. Sabab musanya nama apaan kumang kalip ya geska nyangwan. Dia nukuling desak ya geska kolotanana. Masih kene duaan wae cari boga anak. Hari tadi mangkalip mengijil mah boga anak. Ternyata orok kene. Dah ku jalan kitu sugan ya. Ayah lilik eta orok rek dirorok itu. Cung, kahar tos pak. Kiyo lah laku nanti ogi bu. Tadi teh abdi teh bade ngabojeng ka kantor maksana masa kuah biasa bade ngajemput pamujali. Neng di hiji parapatan abdi teh kagok. Mere pisan nengko bade lebet ka jalan agung aya nu entas jalan. Manehna teu waktu ieu heula duka naon janten marga lantaran nama. Mun jelas kacilakaan teh teu tiasa dibatalkeun. Atuhna jalan kadupa ku abdi rugi ka labu, teras ngajoprak teu empes-empes. Abdi teh diseremutan margi hawatos kang ngadupak. Pula kang kadupak maksud deh. Lajeng dibantun ka puskesmas numpang caket mah da ka rumah sakit mah tebih keneh. Cek imutan teh sami we da.
Kadina ge lajeng dititipkeun ka perawat, bisa lajengna deui. Abdi ngabujeng ka kantor dugi ka ayeuna, nangis teu acana ka dieu. Lalu heula di jalan margi nyelang heula ngalongok ka puseusmas, kitu lalakonna teh Bu. Mangkali pungkas caritaanana Bu Martini beuli ubut-ubutan ayeuna ge bungah. Boga supir anu hade-hate. Jadi kitu nuhun atuh Mang. Mun kitu mah eta kalakuan teh kacida hadena. Memang kudu kitu, sabab jelema mah teu bisa dihina atuh. Sagoreng-goreng na ge makhluk Allah, komo deui anu katempo miskin mah. Hade pisan ku urang ditulungan, atuh sajabat ti kitu apan? Sasatna mah nu nyilakakeun ka maneh teh urang. Nya, sok sanajan acara puguh nu salahna. Tapi tetep nu cilaka teh kudu ditulungan. Lainnya kieu mang kuring teh tadi geus bada misaliwat rek wariksa eta jalma. Totaliti jeung ati-ati lamun kalakuanana atawa asal usulna hade urang rawat di dieu sarta anakna lamun ku indungna dibikeun rek dipurung anak ku kuring teh. Tah kitu maksud teh tapi hayang nyaho heula kana kaayaan nu sabenerna. Da kudu yakin ngarah teu goreng di akhir kitu. Cik Martin. Bari ulong kawang kalip atuh puguh we mah kalip teh beuki bungah. Yang irung katara rada kaung bungah ku dua ku tilu. Jaba meunang pamuji ongkoh kumulungan dibenerkeun sarta dipuji pisan hal ieu matak bungah pikeun mangkali. Sebab ngiringan ibu nangut kuah selajengna sun. Saterusna mah kieu lamun mangkali teh capek kenehnya ayeuna pisan anterkeun kuring ka ditu. Namun teh capek mah hayang tepung jeung jalma nu tadi teh tah kitu kumaha sanggup mah. Keun ada mana naon si bibi malah engke ko kuring di bejaan. Bos bangga sih mah, bangga ibu. Jangan tengok pamongan kamu abis sih bujang wajah kia sih mas Sugi dah mau balik wah sih cek mangkali dari anaker. Belumnya tara awak yang jadi titah digawe lain waktu. Mana komo hari tamah hati naker bunga. Syukur dengan layak kuring teh ayah penasaran gitu. Hari di puskesmas teh nana bisa dirawat bila di itu. Kumaha tamu nanti bisa. Namun sebabnya teh ke rumah sakit wae tu. Martini ngaros deui. Kieu Bu satadina mah saleresna mah bade dibantun ka rumah sakit. Margi bilih agung ping rekeuna sun abdi teh nanging sareng pada mah di ditu sun kedah dirawat sawengi jalaran lemah kene. Paling biasa ge eling atuh sajabi ti kitu nya sate di kartu di ditu. Sareng sartosna diopname sareng di rumah sakit eta mah etang-etang titip cenah. Atuh sakandaran ditalingakeun kesehatanana. Margi katinggalan juga jalmi anu sangsara pisan Bu. Kawas-kawas nu teu kagungan pamonokan. Tah ku jalan kitu dirawat di ditu sote etang-etang titip we. Kitu nu salosna mah Bu, nanging aduh ka kumaha ari salajengna mah. Kitu nya meureuna bisa ki bisa meureun bana kitu oge nya. Tah keun we atuh ari nurutkeun pagawena kitu mah. Keun sina jag-jag pisan, sok atuh geura saya ge kitu kuring rek dangdang heula. Bu Martini terus ka jero imah. Maksudna rek dangdan ari pamujali ngalepus udud bangun nikmat. Paeyo sadupa bade ngaluarkeun di mobil sih. Cek mangkali kitu teh bari nangku jumlah geus sasadiaan. Aya kuring wangi capek kene walon pamujali. Bari tetep ayem kawas ari hoream cengkat. Kira-kira jam 5 sore sedang pamujali geus nyemplung deui di jalan raya. Untung pakna ayeuna mah Bu Martini duaan jeung mangkali di jalan teu lila kawantu teu jauh kana dijungjung. Sup sedan teh kapakalangan puskesmas kaaya dinya geus simpe. Rek mobil teh eureun Bu Martini jeung mangkali tarurun terus ngadeukeutan ka piket. Pagawe sejen nolobana mah geus barali. Sanggeus anu keur piket. Sanggeus meunang katerangan ngeunaan Bi Imay. Mangkalip jeung Bu Martini arasup ka saupak Bi Imay geus bisa diu. Malah keur ngesuan anakna. Ieu jalmina teh mah? Bu Martini nanya ka Mangkalip. Leres Bu, mangasih lu geura parios. Syukur atuh cing urang deukeutan. Bu Martini jeung Mangkalip ngadeukeutan Bi Imay. Bareng jeung geus deukeut Bi Imay mangut. Wilujeng sumping agan mangalingi. Nuhun Bi, kumaha tos sae? Cik Bu Martini gek beuk dina sisi ranjang. Sok calong ka Bi Imay ari mangkali panangtung we ditunggu-tunggu rohangan panon melong ka Bi Imay.
agan abdi teh parantos jag-jag. Teu patosna karaos teh da kawitna mah teu tiasa kieu. Atos karaos ayeuna mah geuning sok ka mun sakaraos kieu sok duh. Janten upami kita sok karaos ayeuna mah henteu. Cik bener wae kitu na teh bari ngarampat cangkeng. Sigana mah ulut tadi kalupak mobil. Mangkalip unggut-unggutan manehna ngarti tapi teu nyarita cicing bae nu artini pok nyarios deui. Ngasoheula. Thank you.
harita Bu Martini nanyakeun deui. Nyanuhun ari tos sakinten mah atuh dupi bibi teh saha jenengan? Saeunti mana kawit? Naon margina pangna dugi ka kieu? Pasti abdi mah pun imai kawit mah ti pekampungan. Dupi lalakon mah kalintang panyangna moal cekap ku sakedap. Kalau ngadadar kena oge. Imai si Garung Mulu nyarita kena si dirina. Balehna cara boga sangkaan yen jalma nu aya hareupna teh mangrupa hiji pitulung. Ulah kapalang mending oge caritakeun ka kuring. Susuganan kuring bisa nulungan, sok caritakeun. Keun bae gadis badagna we da moal burung ka harti. Bu Martini juga nu panasaran. Unyuk sumana ari juragan kersa mah kanggo ngabandunganna ku abdi bade disangemukeun. Manawi aya gunana kanggo abdi. Nya bener sok geura caritakeun malah mah kuring jeung Mang Kalib teh. Eta teh Mang Kalib teh ngahaja datang ka dieu teh jeung Mang Kalib kuring teh nya. Rek mulungan ka bibi nu matak ulah kapalang sok ke caritakeun sing sonagar. Saur Bu Martini ngajieun trekeun ka ayanana. Kitulah teh bari nuju ka Mang Kalib atuh bari rumenghap di imah. Hatena ngemplong. Harita teh para mitra tapi rada tajibur atoh pacampur jeung era poh jadi tadi. Atuh nuhun agan mangga atuh urangna. Abdi bade ngalalakonkeun sagala pangalaman anu parantos kalangkung. Derek-dek diimai nyaritakeun lalakona timimiti lunta ti lemburna. Sarta sabab-sababna kabeh dicaritakeun tapi kadanget harita. Ku Martini jeung Ku Mang Kalib di Bandungan kalayan daria duanana arungut-ungutan tanda ngarti. Malah Bu Martini bari ngemengci soca. Milu watir jeung milu sedih kana nasib nu tumiba ka Bi Imah. Bu Martini bener-bener mikarunya ka Bi Imah jeung anakna. Katara dina paromana anu ngagambarkeun kasucian hate si panon anu jadi saksi. Tah sakitu lalakon abdi teh agan hatur ulinga we. Diimai mungkas carita anana si panon katara ngembang deui. Kagagas jeung kasuat-suat. Ulah nyaritakeun kasedih kudu we dibarengan ku si panon. Jep sakedapan mah jempe Bu Martini jeung Mang Kalib. Teu aya nu nyarita duanana milu titeuleum kana kasedihan Bi Imah. Bat kabawana langsa milu mantuan sedih ka Bi Imah. Kaayaan kitu pikeun Bi Imah kacida matak narakacakna. Lantaran nasibna aya nu merhatikeun. Asa dibantuan susah sabab katara pisan. Bu Martini teh nguarat si coca tangga sedih. Bila sedih ka Bi Imah akhirna tuluy Bu Martini nyarita. Teh sangka teuing horeng Bi Imah teh keur nanangan sangsara hiji cocoba. Ari panyana teh Bi Imah. Bi Imah teh hiji jalma anu katalangsara sakumaha umumna urang di kota. Ari tukang jajaluk jeung baramaen hirup ngan ngagantungkeun kana pamere batur. Horeng Bi Imah mah keur katalangsara alatan dolo jahiru. Nu tumiba kana rumah tangga tina urusan hutang karunya teuing beurat eta cocoba teh Bi Imah. Cacakan nguningan ka diri kuring mah aduh bua teuing kumaha. Kuring mah can puguh kuat nahan dodoja bua teuing moal bisa kawas Bi Imah. Lah teu kasawang mah kajadian kitu teh. Sing sabar we Bi Imah nya. Mun kitu mah asa moal matak salah, mun Bi Imah ngiru ka kuring kumaha daek Bi? Cek Bu Martini bari nitu. Rehab Bi Imah narik napas panjang bet asa teu percaya ngadeng eta caritaan. Da teu disangka sacomo buuk ti tadina baris bari dibarengan. Baris meunang pangaku kitu. Bari dibarengan ku bibir nu ngageter Bi Imah ngajawab. Hatur nuhun juragan. Jadi daek milu ka kuringnya. Bu Martini panasaran. Sejang miringan we nangingnya kitu ge upami teu matak abot ka kulawarga juragan. Jalan abdi mah kaayaan batang sakieu bari ngabantun orok beureum. Bi Imah ngajieun trekeun katranganna. Nyanuhun atuh. Kana urusan eta mangke ge urang badamikeun deui di ditu. Nu penting mah lamun Bi Imah geus jajang pisan ulah ka mana-mana daguan heula di dieu ku kuring rek dipapageun. Atawa anu ka dieuna Mang Kalib tah kitu we kuring mah nya. Di hatur nuhun agan. Yang sakitu-kitu nya jawaban Bi Imah. Tikoro asa sesak berlak ku pencerikeun. Tapi cerik ke cerik bunga atau geus kitu mah. Prung dua nana ngobrol ngaler ngidul. Bu Martini jeung Bu Imah teh geus wanoh pisan. Siga geus wanoh pisan.
Hari kata ngobrol na teu asa-asa malah diimai jadi gede hati. Teu asa-asa deui nyaritana sakabeh bang baluh hatena dibudalkeun ka Bu Martini. Mangkalip geuna loba bandungan manehna ngarasa bungah numpo biimai aya nu mikanya. Sanggeus rada lila Bu Martini amitan ngan samemehna pepeling heula ka biimai. Sarkan sabar tur tawakal sarta sadar narima kana naon-naon kaalaman. Satuluyna Bu Martini mulang deui ku pagawe di dinya geus diidinan. Sedari Bu Martini geus nyemplung deui di jalan. Salila di jalan duanana teu aya nu nyarita. Sawangan Bu Martini jauh kumalayang kana kajadian geus dicaritakeun ku Bi Iman. Meuni asa nya asa milu nyaksian, asa milu ngarasakeun. Bu Martini bisa ngagambarkeun kumaha dedegan Bah Wihara, kumaha dedegan Buratia, jeung kumaha dedegan Manggana. Bu Martini geus kagambarkeun dumasar kana eta carita nu didongengkeun ku Bi Iman. Barang ingat kana katalangesan Buratia, Bu Martini meni kekerot, milu ambek jeung milu gemas. Waktu teu karasa nyarelekna harita geus burit pisan. Panopoe geus sorot layung meni hibar ditambah ku lampu-lampu listrik nu geus harurung. Bena kaayaan kitu, sedan Bu Martini geus asup ka pakarangan imahna. Reg sedan eureun mangkali perikat turun. Berai muka keur pantotokan, Bu Martini turun tina sedan. Sanggeus Bu Martini ka imah, sedan diasupkeun kana garasi ku mangkali. Dosa terus na mangkali pulang deui ka imahna. Datara sare di dinya lantaran geus imah-imah sorangan. Kawantu geus boga kula warga. Kacaturkeun sorena harita kilawan ciliwat magrib. Pamujali jeung Bu Martini caralik di patengahan. Sabada taruang harita teh. Bu Martini aya niat rek ngawalakeun urusan Bi Imai teh. Sarta rek pikeun naon-naon geus diobrolkeun jeung Bi Imai. Kumaha kaayaan di ditu teh Ibu? Nangis kaparuruh jejetanana salangarana tiwana asalna jeung kumaha kaayaanana. Pamujali ngamimitian nyarita kituna teh barigap kana cai teh panas. Regot diinum bangun nikmat geus kitu serbung udu. Parantos pa salena parantos kanyahoan di jutanana teh. Eta teh jalmi hiji istri anu nuju nanangan tunggara, pa. Manehna teh sanes tukang jajaluk, sanes tukang baramain. Nanging kenging disebatkeun jalmi nu kalantar. Sangsara kadungsang-dung sang teu puguh nu dijungjung. Ari ngaranana mah nurutkeun pangakuan Bi Imai cenah asalna ti Lembur Moyan. Mun pernah ti Tebeh Wetan. Dupi salengkepna mah kieu geura urang dongengkeun ku abdi nya. Saterusna Bu Martini ngadadarkeun naon-naon nu kadenge. Dumasar kana caritaan Bi Imai. Sakurna kadenge kabeh dicaritakeun teu aya nu kaliwat. Kumaha jali di Bandungan kalayan daria anjeunna meni unggut-unggutan tanana ngarti. Sanggeus Bu Martini tamat ngadadarkeun ngalakon Bi Imai, pok bengkas caritaanna. Tah sakitu lalakonna teh, Pak. Rupina mah kahartos ku bapa ge. Oh, jadi kitu kaharti atuh aya kitu mah. Syukur ari geus kapanggih laratana mah jadi mun kitu mah moal aya kalanganna. Upama Bi Imai jeung anakna dicokot ku urang, tapi kumari pamadegan ibu? Saur Pamujali daria. Maksud abdi ge kitu pisan, Pak. Upami sapuk mah anak Bi Imai teh urang pulung ku anak ku urang. Sarta indungna urang piwara ngadamel di dieu, carana mah kumaha we lah. Da bade piwara ngababu acana pi kumaha we da seueur pada melana. Malah urang teu aya tegaduh babu di dieu. Teu aya tukang masak, teu aya nu mantuan nyeuseuh jeung sajabi ti eta. Tah janten upami Bi Imai disamat mah asa raos pisan, Pak. Indungna didamel di dieu atuh anakna urang aku anak urang. Itu maksud abdi teh, Pak. Saur Bu Martini dari anaker. Harita teh manahna parantos buleud sejajar mat ka Bi Imai. Nyata ya halanganan atuh aya kitu mah. Nu penting mah kudu satuju jeung nu boga anakna. Lain atuh Bi Imai. Ari manehna satuju mah bungah we nu aya apa mah. Sebab memang kitu kahayang apa ge. Kahayang urang bisa laksana atuh Bi Imai bisa katulungan. Moal katalangsara jiga kitu. Mana komo mun manehna boga niat rek nyangan pagawean mah. Eta teh asa kabeneran pisan. Lain kitu mah isukan we urang tinggal mapageun ka ditu atuh. Mun kitu atuh pakeun enjing mah urang papageun ka ditu. Malih mah moal ngandalkeun mangkali bade langsung ku abdi.
Marah tadi imah ngerasa legreg sarta manehna ngerasa percaya pisan kana paniatan urang. Poe parantos aya di dieu urang taros deui melangkung api. Dari ditaros deui itu mah kira ngaluasa ongko. Iya bener kitu wae tuh. Pek kitu lah. Kuai ibu wae lah. Apa mah setuju wae. Mubadami geus rempug duanana ngarasa bungah lantaran sapamadegan. Sapikir jeung sakahayang akhirna waprung duanana ngobrol bari di barungku tuang leuh. Duanana ngarasa bungah ari di luar geus poe. Sora jangkrik mireang ti kajauhan sokadenge sora mobil. Sakapeung sokadenge tukang sate nawarkeun daganganana.
nu dicaritakeunana harita teh ngajentul we sorangan bari ngais oro. Dijumai teh bisa sare pipikiran kumalayang ka mana meni. Ras inget kana kajadian geus kaliwat basa manehna keur leumpang dina trotoar ka gambar deui. Ras inget basa mentas sejalan. Nepi ka dinya ingetan pegat sabab teh nyaho kana naon-naon kajadian. Ari inget mah geus aya dirinya ngagoler dina ranjang anu sagala rupana bersih. Renghap diimai narik napas panjang red ka anak nangkur di ais. Asa dina pangimpian kamari mawayah kita aing teh. Cicing di emper toko bari ngobrol jeung nini-nini. Muka ayananan ngiripuh batan aing. Tetela pangeran mawaha kawasa maha adil. Kajadian dina sapoe-poe teh. Sapoe-sapoe na teh teu bisa kagamarkeun. Disangka ku aing mah kitu, tapi kenyataan bet kieu. Mesti. Mugi-mugi carosan Bu Martini sing leres-leres. Sing aya kenyataanana ulah ngan omong kosong wungku. Abdi binga aya nu kawelas ka jisim abdi nanging. Tadi ayeuna mulut pun ana kedah kumaha tu abdi teh. Bapa serahkeun atawa ulah tapi ari kangaranan mah sama. Teu bisa ngaboga-boga. Dadu kagungan mah taya deui dianti Allah. Mugi-mugi we Bu Martini leres-leres supami kitu mah. Abdi sajam masrahkeun pun ana. Kitu ge lahirna bungku. Dari munggu batin mah moal bisa dipisahkeun. Wayahna sing rido anaki. Diimai ngusapan tarang anakna nuharita keur nyusu bangun ponyo. Aing mah budak teh anteng tara ciri ciga sasari kawas geus ngarti kana kaayaan indungna. Muharita keur aya dina kabuna. Di luar ti istri di bagian piket aya duaan harita teh keur catur. Dijumai rada keueungan lantaran ari tempat lalega. Tapi jelema saeutik muka tempo alat-alat anu silih sarwa aneh. Pikeun di imai mah malah asa kakara harita mangihan kitu teh. Lolobana mah kasebut aneh tapi lamun dibandingkeun jeung sare di emper toko. Tetela ngarina di dinya. Lantaran dirinya mah sarena dina kasur bari jeung bumi. Moal tiris moal loba reungit, moal loba kamelang. Keur naon loba tilu pikiran barina oge meuning sare. Isukanlah kumaha isuk deui we. Aing yakin Bu Martini jalma hade. Dari jalma goreng mah moal daek ngomong-ngomong acan, moal daek ngumpo-ngumpo acan. Ayeuna aing kudu sare ngarah teu matak namahan kering, ngarah awak anu nyeri bisa buru-buru cagur. Nya bener rek sare we cek diimai bari terus nyarekeun anakna. Aina diimai geus geuleuh hate. Tiluba teh mikiran anu teu puguh malah akhirna mah goledag ngagoler rup sare. Diimai ngarasa rugina hate atuh sarena ge tibra naker tepi ka isu meuni teh lilir kawas nu mamayu kana sare. Kocapkeun isukna panon poe geus meletek ti beulah wetan. Hawatinya sematak segera di luar kadengnya suara manuk gole jerak meni recet. Suara mobil tinggal rung kayaan rame deui. Diimai geus nyaring malah mah geus bisa leuleur pangan. Awakna terasa seger kanyeri leungit. Alhamdulillah Gusti. Mun teu burung mangih kasenangan abdi teh meni nikmat sare. Meunah awak teu karasa naon-naon. Lamun lain di tempat kieu sigana. Ubat teh sabulan ge. Hanya kawe aya di tempat nu mahal sabab cicing di dieu mah kumayar aing teh. Pun aing lila-lila teuing di dieu. Karunya kana rek mayar bisi mahal teuing. Kahayang teh buru-buru datang ngarah aing bisa bebas. Diimai teh mah ngomong sorangan manehna ngarasa bunga. Keur kitu guak anakna ceurik buat di pangku terus dibere nyusu jep orok teh jempe. Lapar meureun hidep teh nyapek sing wareng nyusuna. Ayeuna mah awak magis jajan teu leuleus jiga kamari. Hidep ulah rungsing kudu sing karunya ka emak. Sing sabar sing tarima kana nasib. Kaayaan urang mah batang sakieu. Kudu sing nyaho kana kaayaan. Bimai mah patahan anakna. Kawas kamudak gede diajak ngomong kawas ka kolot. Diajak nyarita siga nu ngarti nusuna nusuna ge pureun. Terus ngajak siri ka Bi Imai. Atuh punggung Bi Imai nyeredet hatena. Bet asa ngangres nempo anakna, Bi Imai ukur ngarahuh narik napas panjang. Celengok tarang budak teh dicium, geus kitu nyot deui.
orok teh nyusu deui. Kuring imai di ais bari dibawa leumpangan dirinya, can wani kaluar bisi teuneunang ku perawat. Panon poe beuki luhur kaayaan beuki beurang, jalma-jalma beuki rame. Malah nu digarawe dirinya geus daratan atuh beuki rame we teu tiiseun siga tadi. Teu lila antarana, torojol anu datang horeng perawat nu kamari tea. Barang serong geus nyerenge siri, kawas anu mulang pisan nu pobi imai geus bisa leumpangan. Kumaha bu, teh nu karaos? Perawat nanya. Henteu neng, aya hibar pangdua ti sadayana. Bibi teh jag-jag pisan, ayeuna marupina cageur bibi teh neng. Jawab Bi Imai. Nuhun atuh, abdi ge bingung pami parantos ngaraos jag-jag mah. Mah atuh geura bebersih. Teras sanak moyan, urang kali teh supadosa langker. Mumpung haneut keneh geus sok. Cek jeung rawat bari beberes meresan ka aya di dinya. Sebut-sebut penganit kena itu juga kena kue. Mana neng? Jawab Imai ponok atau geus kitu mah terus beberes tului mani. Kujuru rawat dibere nyahu hari tate. Imai jika diimah sorangan we bebersih tenang naker. Teka terpok kotor air mati jika kamari da puguh taramangi cai. Bungit cahaya andai awak karasa seger. Terus ngeis orok. Dibawa kapak karangan ngadon moyan bari lilimpang. Kira-kira jam salapan gerung ayah sedanu asup kapak karangan. Red urin mutumpak na turun. Koreng temang kalip jeng martin. Tetela janjina hente jalir. Atu menyembungan hun bi imai teh kitu deh bu martini jeng mangkali. Barang red kabi imai dua dana nyerenge seri ngagambar kini gumbira hati. Bagai abi imai geuning geus bisa kaluar. Nuhun atunya. Bi Martini nyamperkeun ka Bi Imai ragamang leungeunna ngusap oro. Leres gan ayeuna mah teu aya kalaos meuni asa seger we abdi teh. Tiengin kana ge kieu we luntang lantung bari moyan gan. Da kesel dilebet wae mah. Geuning juragan meuni tanginas. Cik Bi Imai, ih kapan ngahaja yang isuk keneh. Ngara buru-buru beres sapupu ting teu tibrasa re kuring teh. Ingat lagi kabi imai, bisim tiba tak cicing di dia. Nangde untung, bi imai nagis jag-jag, nungun atu ikitu mah. Leres gan, abdi teh parantos jag-jag aja nama. Wangi abdi teh, ngare repot re ka juragan komo, ari juragan teu tiasa kulema. Abdi teh asa gaduh dosa gan. Cek bi imai meninggal lima. Hih, eta mah urusan kuring, bi imai mah teu aya salahna. Teka tu daguan heula, kuring reka jeroh heulanya. Res muruskeun rekening perawatan. Kituna teh Bu Martini ngaleos tinggu jawaban Bi Imai. Sup Bu Martini ka kantor terus nepungan pimpinan. Ari Bi Imai harita geuk diuk dina bangku ieu. Tempatna ngarina aya di handapeun tangkal pinus. Koloyong mangkalip ngadeukeutana geuk diuk terus ngareret ka oro. Renghap narik napas panjang mangkalip inget kana kajadian kamari. Asa ruas kareureuhna. Komo ari inget ka orok nu ngagoler dina aspal mah. Buluk-buluk mangkalip muli muriding asa ginggiapeun. Kacipta pisan mun orok kagiles teh kuban mobil. Siga nama teu kasawang ku mangkalip teh. Kumaha bi? Teu karos deui? Mangkalip nanya ka Bi Imai sora rada ngageter. Manehna tetep ngarasa dosa. Geus ningakakeun ka Bi Imai padahal mah teuing saha sabenerna nu salah. Ah, nanti paha turun we kana pitulung ti salira. Mana kitu ge ieu sadaya jasana bapa. Hapunten abdi teh ngarepotkeun. Cek Bi Imai bari nyareret. Terus nitip kana meungit anakna. Hayu nulungan mah kawajiban. Nanu jelas mah mang teh reuwas sok si bibi tatuparna. Sabab kadupa kumaha teh atuh pikiran nu dalam kurang-kurang ngamilik nu wah. Matak aja. Matak bibi mah ulah loba pikiran tarimakeun we. Kaayaan anu ayeuna teh sabab eta teh milik bibi. Ku ayeuna kieu teh mang rupa hiji jalan pikeun tepungna urang sarewea. Mana masa nu terang bakal mawa kana kabagjaan boh keur bibi, boh keur anak bibi, atawa keur kulawarga pamujali. Waktosna sep putra. Jadi kan ieu heula cerios nyambung judulna balik ti sakamangan karangan Kiliksa. Enging urang teraskeun deui wirujeng kantun permios.